warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarafna bi khatamin nabiyyin idh kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma ya latifan bi khalqih, amin. Amin. Ya aliman bi khalqih ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir. Amin. Allahumma antal azizul kabir wa nahnu 'abduka dzalilul dhaiful ladzi la haula wa la quwwata illa bik. Allahumma syahir lana qalbana fi hadhil qaryah kama sahartal bahra Musa alaihi salam wa layyin lana qalbana fi hadhil qaryah kama layyintal hadida li Dawud alaihi salam. Allahumma rabbana wa wafiqna li ta'atika wa atmimna bi ni'matika waj'alna min ibadika salihun. Amin ya rabbal alamin. Hadatul Syekh al-mukarramun para alimul ulama anu kupribados dihormat, khusus Ketua MUI sedesa Tonyong, oge Bapak Kepala Desa selaku sepuh urang sadayana serta jajaran segenap para tokoh ulama, para ustadz dan segenap para pengurus aliansi umat Islam bersatu sekecamatan Pancatengah anu hadir kupribados dihormat. Oke para wargi sadayana ahli pangaosan anu sami-sami hadir anu kupribados dihormat. Hayu urang sareng sami-sami manjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam urang haturkeun kana janten pionir kehidupan bagi umat Islam, memimpin peradaban terhebat dalam sejarah, yakni habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'in, mudah-mudahan urang sadayana anu hadir khususna dalam rangka mutabaah ka para mantena wa Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dipaparin kemudahan jalan kana anu dijamin ku ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. Hadirin rahimakumullah, sim kuring mah tinggal nyimpulkeun kana naon hal anu didugikeun ku dua penceramah tadi. Nu pertama menitik beratkan berangkat hayang deheus ka Allah, nu tujuanna sami hoyong milari ridho Allah teh ku cara dzikrullah deheus, berarti orientasina karena spiritual secara pribadi individu, sekalipun beda wadah berjamaahna, tapi aya nilai-nilai muqarabah sareng Gusti. Saya bisa motivasina arahna karena pendekatan secara personal sareng Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua memandang sebuah spirit bahwa Islam teh adalah sebuah sistem anu dituntut ku Allah seperti dituntutna para rasul, para nabi, kudu mengimplementasikan sistem Allah anu kacida pisan badag jeung beratna, sehingga tetiasa dipidamel sewang-sewangan. Jadi ku ayana urang agaduhan PR ageun, ibadah ka Gusti teh sesahna luar biasa. Urang sadaya upaya ti alit diarahkeun ku sepuh, ku guru, bahkan urang nyalira ge berupaya berjuang hoyong leres
hoyong ngagaduhan jaminan ieu urang hirup teh aya dina jaminan ridona Allah di dunia dugi ka akhirat. Eta hesena karaos kusadaya sehingga lahirlah sugan atuh ku berjamaah sasarengan eta saalit demi saalit tugas kurang teh bakal tiasa kalaksanakeun dan ubudan mah memang kudu sasarengan. Maka dina event ayeuna kaleresan ieu adalah merupakan salah satu sasih anu dimuliakeun ku Allah. Sasih Muharram namina, di mana sebuah peristiwa anu dicatat dalam peradaban sejarah dunia bahwa beliau Nabi hijrah tina sistem kana sistem, hijrah ti Mekah ka Madinah. Ieu sasih teh anu diperingatkeun ku urang sadaya nyaeta dina sasih Muharram dijuluki istilah tahun baru Hijriah. Urang ngalap tapaul we urang teh kana sasih Muharram ieu. Da eusigna bulan Muharram teh adalah membangun spirit perubahan dari sistem jahiliyah kepada sistem hidayah. Sabaraha lilahna eta Rasul ngabina di Mekah salami 13 tahun, di Madinah keur ngabutoskeun tuntutan ti Allah teh 10 tahun. Jadi jumlah total Nabi anu kenging jaminan maksum wae 23 tahun neme tiasa ngalaksanakeun parentah ti Allah nyaeta kenging jaminan ridho dunia sareng akhirat. Jadi teu gampang. Bahkan lamun ku urang dibaca eta sejarah Nabi pada waktu dakwah di Mekah dalam rangka al-i'lam bil Islam, menginformasikan tentang Islam. Tingali dina fiqh sirah halamanana halaman 16. Babna adalah dakwatur Rasul ba'dal wahyi ila wafatih bi arba'ati marhalah. Al-ula dakwatus sirron. Pertama dakwah dirahasiakeun. Saking bahayana eta Islam dihareupeun Abu Jahal. Sabaraha lilana dirahasiakeunana eta Islam teu bisa ditingali ku jalmi salasa sinwatun 3 tahun lamina. Teu dikayahukeun Nabi Muhammad nyanak ajaran naon ku sasaha. Komo ku penguasa. Sabab bahaya secara politik. Anu kadua dakwatu zahran faqat ila ami suluhil Hudaybiyah. Jadi dakwah secara terang-terangan sampai perjanjian tahun Hudaybiyah, di mana baginda Rasul parantos katingalieun ku para penguasa, bahkan ngutus utusan-utusan keur ngalobi baginda Rasul keur menghentikan dakwah Islamna. Diiming-iming ku sagala rupa jabatan, kedudukan termasuk kekayaan, bahkan wanita dan segala rupa. Nabi bahkan lain dilobi ku sasaha deui, bahkan ku pamananya lira oge kantos dilobi atas talatah ti pihak Abu Jahal. Tetap Nabi sampai menyatakan di dalam dirinya atas nama kebenaran Islam, kalau kehebatan Abu Jahal itu bukan hanya memberikan tahta wanita dan harta, matahari bisa dipindahkan ke tanganku dan bulan bisa dipindahkan ke tangan kiriku, aku tidak akan pernah berhenti berdakwah ya pamanku. Tak eta disebut akidah. Tah para sahabat teh lain kurtibang apaleun Allah dibinana belasan tahun teh, tapi betul-betul adalah lain ashadu tapi syahidah. Dari ashadu masar nepi ka munjin tah syahadat syahidah. Maka ketika kita membawa risalah
untuk meneruskan kebenaran sejarah, karena kita adalah estafeta risalah sejarah dakwah Rasulullah dan para sahabatnya. Maka manakala ada yang menuduh bahwa kita ini adalah sesat dan tidak lazim, maka wakafa billahi syahida, cukup Allah yang menjadi saksi atas kebenaran yang kita bawa. Allah merintah seperti itu. Jadi beratna Islam teh lain kumaha carana ngaku Islam, tetapi proses lilahna Islam teh kumaha carana adalah menjadi sebuah ideologi yang di dalamnya ada sistem, dan sistemnya adalah terrealisasi di dalam hidup dan kehidupan berbangsa dan bernegara secara komprehensif alias totalitas, sehingga apapun yang diperintahkan oleh Allah, Rasul dan sahabatnya melaksanakan, apapun yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya, semua umat itu melaksanakan, menjauhinya. Itu targetnya. Sehingga Rasul baheula lain ditah ibadah ritual anu hese nama nyaeta dalam rangka spirit intiqalabiyah, goeratan kinia, sumulia, wa alamiyah. Jadi perubahan total di mana semua nu tadi bukan asep disebarkeun dirobah tina teu Islam sina jadi Islami. Pertanyaan anak alus kawagore, mun ekonomi teu Islami dirobah jadi Islami, lamun politik teu Islami dirobah sina jadi Islami, lamun misalkan budaya nu teu Islami dirobah sina jadi Islami, lamun misalkan ayeuna bergaulan bebas nu teu Islami dirobah sina jadi Islami. Keyakinan, kepercayaan, segala macam yang menyimpang dilurus-luruskan supaya bener cek Islam. Kira-kira alus tawa goreng sae tah Nabi teh difitnah nepi ka disebut ahli sihir, disebut orang majnun, disebut Nabi teh adalah ancaman bagi kedaulatan jahiliyah pada waktu harita, adalah atas dasar rek ngarobah tina nu salah kana nu bener. Kartos teh. Kartos pisan. Cuma rek bahasa sederhanakeun geus poe. Mana ayatna perintah Allah? Surah Al-Baqarah ayat 108. Mana situasi jahiliyah pada waktu itu terjadi? Surah Al-Baqarah ayat 575. Mana janji Allah anu dijanjikeun? Surah An-Nur ayat 50. Mana proses umat Islam anu dilaksanakeun carana supaya nepi kana cita-cita Nabi jeung sahabatna? Surah Al-Maidah ayat 53. Kabeh ditunjukkeun ku Allah. Jaminanna mana? Surah Al-Kahfi ayat 16. Jadi kudu kataran Quran teh karek urang teh bakal paham. Maka urang teh sebagai penerus sejarah sepakat tuh. Sepakat. Aya anu jadi kiai penerus sejarah Islam teh nya. Aya anu jadi kepala desa, aya anu jadi polisi, aya anu jadi pedagang, aya anu jadi bisnismen, aya anu jadi dokter mobil bengkel teh ngaranna. Tugasna kira-kira akur teu beda-beda eta jabatanna? Tidak. Akur tugas nanti Allah mengenai masalah agama. Akur. Jadi akur tugas. Sugan aya reduksi, apa reduksi? Keringanan kedah ieu mah tukang bisnis mobil ieu bae teh mana ge bakal kasumpah. Aya gitu. Kan justru lahirna aliansi teh atas nama rasa sieun ku Allah. Bisi teu salamet di dunia jeung akhirat, lalaku sorangan teu daek bisa kalah kolot bahkan gering ka wasipuri. Cik atuh sugan ari babarengan mah ngeureun pikreuh beuki bisa da kagusur ku batu. Leres. Kunaon cara Ustaz ka kabrogan dina?
Ayo nanya pada kuring di Cikalong kemarin. Naon cenah Ustaz jaminan dirinya geus ngukurkeun sunah Rasul make gagayaan hayang menegakkeun syariat Islam. Gusti kuring jelema pangdoraka. Saking dorakana teu daek bisa nuturkeun ajaran Kangjeng Rasul. Cik atuh sugan we ari dititah jeung digusur ku batur mah da lajin ieu mah di bawahna kudu kararuat. Kudu hararebat kuring kabawakeun. Leres. Jadi balas goblok kuring teh daya hayang. Lain balas hebat. Balas doraka ka Gusti sehingga sieun ku Gusti geus aya akhir laku teu daek bisa. Sehingga lahirlah leletikan cik atuh urang hijikeun umat Islam teh henteu ulama unggul anu jadi polisi sok ngahiji da tugas teh akur teh tadi Islam ku Islam Anda Islam kita sadayana ngagaduhan kewajiban anu sami cik urang tepikeun ka DKM masjid urang giringkeun jalmi sina cintaeun ka Allah sina cintaeun kana pangaosan sina cintaeun kana salat berjamaah sina cintaeun kana zikir ka Allah sabab eta teh parentah di Allah lamun geus bisa kitu ceuk Allah dina surah Al-Kahfi yansurlakum Allah akan menolongmu wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa dan aku akan mudahkan segala urusanmu ditulungan digampangkeun nepi mah nepi kabeh dan geus ditulungan kudu bogana leres digampilkeun kudu boga lamun urang boga cita-cita teh pasti bakal dipasikeun ku Gusti leres kunaon ayeuna urang teu daekeun gaduh anu dipikahoyong moal teuing urangna tebih di Gusti tah kitu setuju teh aliansi ieu digedekeun di urang setuju jadi dikontrol urang teh orang DKM rajin ngaji saha anu henteu saha berangkatna tina nyaah maneh teh Gusti dunia teu sabaraha akhirat dicilakan cik atuh peperih dunia teu pati kaal atuh akhirat bageun urang ngaraos ka manasa berangkatna tina naon bil hikmah wal mau'izatil hasanah wa jadilhum billati hiya ahsan ku cara anu hikmah bijaksana wadul asya mau diuhai hikmah terjadi kaminya ya bageun salat bakal ka neraka masih jawara kita salat ya bageun ngaraos ka dieu he perhatikeun bisi aya janda tua jompo teu dahar bisi teu dahar mah urang rumah urang urus urang perhatikeun urang itulah yang dilakukan perjuangan oleh Nabi dan sahabatnya. Bagaimana Islam harus berkuasa saat itu karena kebiadaban dan kedoliman di mana-mana. Tak itu, mantap kakarek dininya Allah berfirman, Inna arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Islam jadi rahmat, anu lapar jadi sepuh, anu ditaranya jadi dibaju, anu pegang jadi lintu, anu susah jadi bunga, anu terancam jadi aman gara-gara Islam. Leres tah di urang kunaon teu kitu sabab urang kadang-kadang hatena teu daekeun riuk nampi pasrah ka Allah menerima Islam. Leres para hadirin sadayana sahabat taklim Nabi pertos kieu naroskeun sahabat ka Kanjeng Rasul ya sahabat Islam sangat istimewa digambarkan ku Kanjeng Nabi harita. Islam sangat luar biasa. Sampai lidah Nabi digambarkan laksana permata yang berkilau karena indahnya mendengar suasana Islam. Lalu bertanya sahabat, "Ya Rasulullah, wa ana as'aluka fi hadha masalah." Saya ingin bertanya ya Rasul tentang masalah Islam. Lalu sahabat bertanya tentang Islam, mahalnya seperti apa? Mahal mana engkau ya Rasulullah dengan Islam? Apa ulangan baginda Nabi? Mahal Islam. Tapi ketika sahabat yang satunya bertanya,
Mahal mana ya Rasulullah dengan dunia, langit dan dunia ini dengan seisinya dengan engkau ya Rasulullah? Maka baginda Nabi menjawab, mahal aku dengan dunia dan seisinya. Tapi ketika ditanya Islam, baginda Nabi mengatakan mahal Islam. Sehingga demi Islam yang mahal ini, hartaku, hartamu, nyawaku dan nyawamu harus dikorbankan demi Islam. Itu Rasul. Cerita Islam tegak ladang anu gitu. Ladang berkorban BPA. Tingali dina surah ka-4 ayat 51. Innamal mu'minuna alladziina aamanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika humus shadiqun. Innama hadat qosor pastina wungkul eueuh deui nu sejen. Siapa yang pasti wungkul? Mukmin teh nyaeta jalmi anu iman ka Allah, iman ka Rasul, summa lam yartabu salajengna teu ragu keur ngajihadkeun hartana jeung ngajihadkeun jiwana demi membela agama Allah. Wa ulaika humul shadiqun. Itulah orang-orang yang benar. Jadi lamun hayang ningali jalmi anu benar, saha wae anu rek nganilai, tingali siap bentuk iman ka Allah, iman ka Rasul, siap berkorban harta jeung jiwana dalam rangka membela kebenaran. Taetkah? Nah, sehingga aliansi itu adalah mudah-mudahan kita ini sebagai estafeta risalah, amin, penerus risalah moal neangan konsep deui kecuali nuti Allah, nuti Rasul, nuti para ulama, oge kiasna sadayana urang canak dalam rangka merealisasikan Islam secara komprehensif. Parentahna jelas ya Allah. Insya Allah urang teh bakal tadi teh ditulungan sareng dimudahkeun. Syukur-syukur mudah-mudahan sampai disalametkeun. Bahkan jaminan sanes mah dalam rangka lisalamatihim bid dunya wal akhirah biridahu. Eta mah harti tina Islam tadi ditanyakeun. Kan sahabat teh nanyakeun. Ceritana teh kieu ka sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok ngaso untuk bahasa kolot mah lamun tas perang teh heula istirahat. Golehan. Si goleh hadapeun korma. Nepun kalapal umurnya. Rasulullah ditaros ke sahabat. Ya Rasulullah, saya ingin bertanya kepadamu tentang Islam. Kapan sadayana ge ngabela Islam berangkatna seperti aliansi ieu. Tak batu rumah sedang teror ngalawan kaum musyrikin nanyakeun kene tentang Islam. Kurang mah can kusi perang, can kusi nanyakeun tentang Islam. Duka balas teu nyaho, duka balas teu mutu. Udeg. Duka balas teu gaharni. Balik-balik dan. Jadi Rasulullah ditanya nama tuh Islam ya Rasulullah. Dijawab Kanjeng Rasul pertama ismun lidin al-haq. Nama daripada satu din yang hak. Bahwa agama ini Islam. Aidin teh kumpul antara madati hukmi, madati mulki, madati saksi. Mendalam bahasa tauhid disebut tauhid rububiyah, tauhid mulkiyah, tauhid uluhiyah. 7 bulanan tak kajian itu bagus. Jadi lain bohong jero eta teh sina. 7 bulan aja Haji Ismail jeung Haji Mas ngaji di kuring. Jadi memang luar biasa di pesantren teh kapangi musim kuring. Di mana tuh Ustaz kita menang kitu pengertian juru koran itu aprak-aprakan karena pesawat naik gitu. Sakit salajengna bahwa sahabat ketika anu sanes naros deui ya Rasulullah naon atuh ari Islam teh? Diwala bukan jeung Nabi imanun wal amal. Diimani dan diamalkan. Islam teh agama anu penuh keyakinan, diimani dan diamalkan. Lain agama teori, lain agama konsepsi, lain agama bacaan, agama wujud nyata. Tadi tianal asep tahwilul harakah ila natijah
wa tahwilun natijah ilal ghayah wa hiya mardhatillah. Lamun tahwilul juhalah ilal ma'rifah wa tamah TK SD gitu kan. Lamun tahwilul harakah ilal tahwilul ma'rifah ilal harakah wa tamah berenang remaja, pemuda, orang tua seperti berang gitu kan barodok teh kieu. Tah lamun tahwilun natijah ilal ghayah eta para mujahid disebut sahabat sampai titik darah penghabisan dibeakeun kemampuanna. Ka aya mujahid. Iskahi iman al-mujahid. Tah eta teh puncak daripada kajian tadi. Di mana teh Kang Ajengan Asep bisa ngomong bahasa Arab kali. Alfur kalapa. Nah, terus gitu urang sadayana panggil dia di aliansi lain rek rahul patik ngelupaan sahabat jeung Rasul. Walaupun aya misalkan wa Allahumma ij'alna imanana ka imanaka sahabat kan aya. Tapi kan minimal aya kahayang heula urang. Betul. Aya kahayang heula atuh. Hayang teh urang teh kahiji. Kunaon kitu kahiji? Sabab urang ceritana rek nuturkeun para rasul, rek nuturkeun para sahabat, rek nuturkeun para mujahid, rek nuturkeun aulia indah di mana sadayana beak sadayana dijual harga jeung di mana teh kabeh. Baterai habis. Eta gambaran mujahid. Lain kawas urang usep kana dunya surak ciluk dari mujahid, pedeng mujahid roy kana dunya resep waduh. Jadi pedo nu itu bakal. Jadi maksud simpuling bahwa dakwah teh urang teh ngajak di mana dina sistem kana sistem. Allah. Dina sekuler kana Islam kontemporer. Itu. Jadi pedo orang dahar ini. Nah di Panca Tengah teh tadi saya pertama kali. Yang mana? Koordinatnya ada di DKI. Jadi pedo. Kuncinya kontrol jalan teh. Lamun DKI dia teguti ka DKI aliansi dia mau mubah orang terboga tenaga, mubah pikiran, mubah sebab koordinat problem umat itu ada di DKI. Maka saya selaku pengurus membuat sebuah struktur organisasi sampai ke tingkat DKM supaya generator daripada organisasi ini adalah yang bergerak di DKM atas nama grassroots. Atas nama grassroots. Nanti ketika usaha pembangunan hiji tanpa biasa organisasi kurang jadi alaja termasuk sini. Dia terus. Kaduana panginten ari ngarandeangan bener teh mukhalifun lil hawa Islam. Mukhalifun lil hawa muwafiqun lil fitrah. Islam karakterna teh bertolak belakang jeung kahayang tapi cocok jeung fitrah ya Islam ngaranna. Ari kahayang mah ngaji selonjor ngopi lah. Atau tong sholat tong puasa kahayang mah gitu. Tapi kan aya fitrah pemerintah gaurang nurani disebut kita teh disebut sifat hanif teh bener. Jujur. Makanya aing dari kieu wae pan kitu kan anu geus teh. Benar di obrolan kesarangan. Masa rek kieu wae geus moal paegan itu bakalan kelalakonan. Anu akhirna mulai ngarongkong. Candi Pak udah mah. Jadi bohong teka. Sok ayeuna mah ieu teh KBBI aja kayak istilah murid sareng guru. Anu aya di antara kita adalah sahabat. Ari sahabat teh leuwih ku baturan. Ari baturan lawuh lisan. Ngejamakan lah. Ari sahabat mah hatena teh ngahiji. Kunaon Islam saleutik tapi meunang. Kelebihan dalam Islam ada yang disebut dengan ta'aruf qalbiyah, bersatu hatinya. Bersatu hatinya. Ta'aruf mabda, bersatu konsepnya. Ta'aruf fikriyah, satu pikirannya. Ta'aruf jasadan, satu barisannya. Itu kemenangan Islam. Cek aja Islam lebih loba pasukan. Mentak sekalian kami dikiratin qalilatin wala baqiatan katsirah biiznillah. Kenapa Allah ridho dan mengizinkan kemenangan? Karena umat Islam punya modal mahabbah. Mahabbah. Kata Nabi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kaman ahabba li nafsihi. Kata Nabi, aslih nafsaka walan bisala ghairuka. Ancaman anda berat, kecinta ka babaladan, kecinta ka dulur saiman, sarisam, teu dianggap mungkin ku Nabi. Tak kemenangan urang teh eta mahabbah. Entak golongan di jamaah tabligh mah ieu teh disebut teh para ahbab. Para
kekasih setia atas nama seiman seagama. Simkuring pernah ngadikan majelis zikir wa ta'lim al-muhibbin di Jawa Tengah. Pimpinanna ieu pimpin ribuan di Jawa. Habaibna ada 200 habaib dari Timur Tengah. Sehingga simkuring rada bisa bahasa Arab, karena gaul di Arab. Rada sora. Simkuring ngalamian majelis eta teh disebut majelis zikir wa ta'lim al-muhibbin. Aya pejabat negara, pemerintahan, pegawai Pemda, sadaya simkuring ditampung menjadi satu, diseragakeun sarungna bodas, bajuna bodas, kopiahna bodas, sadayana dzikir, sadayana taklim, kitabna kajiannya hadis Muthar bin Umar Az-Zuhri 13 tahun sekolah di Yaman, 6 tahun sekolah di Jerman, meneruskan pendidikan 7 tahun di Madura, lalu hari ini bersatu dengan kuring, alhamdulillah kita paham hadis katalar 13.000 hadis katalar tanda kita. Jadi geus teu ari simkuring kana panjalma pinter. Hayang bener itu. 15 tahun jadi simkuring bebarengan sahirup urang jeung tidak pernah berpisah seperti semut dengan gula, seperti Ipin dan Upin. Habib Mukhtar bin Umar Az-Zuhri.